أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين Amma ba'du kolal musonni rahimahullahu ta'ala Wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi jami'i ta'lifatihi Amin ya rabbal alamin Bismillahirrahmanirrahim Adabul waladi ari adab tatak ramakna hiji budak Maa jironihi sartaangga na itu budak. Abbuka aribapa Anjen waum muka jeng inndung anjen Yuhibani etamka cinta du nana. Jirona huma kata tangga na itu indung jeng bapa. Wayu hibani jeng nikacinta kacinta dua nana min kati anjen antu hiba karena yentami kacinta anjen hum ka itu tatangga aidon dei anum karenasnya nyana Ari itu tatangga ysa Iduna eta sok nuulungan itu tatanggawaliidaika kakolot anjen waktuktal hajati dina waktu mika butu Pa muka mangka Ari lindung Anjen. Kod tas eta temen-temen nginjem itu indung minhum ti itu tatangga bakdol ada wati karena sawarehna pirang-pirang parabot wal awani jeng karena pirang-pirang wadah. Waum jeng Ari itu tatangga yungiuna eta merengin jem itu tatangga Haka itu inndung Dalikakana itupangga butu. Bikulliparohin kalawan rasa bunga Wasuruin jeng Bagja. Waida maridoho jeng dimana-mana Gering. saha Ahadun hiji Jalma tibatika diimah Anjen Pak Inna jironaka Mangkasanya-nyana ari tat tangga Anjen ya tununa datang itu tatangga Lizia rotihi pikir ngalongok itu Ahadun Wayan una jenga doa itu tatangga lahu ka itu ahad bil afiati kalawan afiat. Pata adab mangka kudu gawe adab tata kerama anjen. Ayuhal waladu hei hiji budak maajironika sarta tatangga anjen. Waparih jeung kudu nga bungaken anjen kulu bahum kana pirang-pirang hatek na itu tatangga. Biantantohiba kalawan yen tamika cinta anjen A dahum ka pirang-pirarang anak na itu tatangga. Watab tasima jeung marahmai anjen ama mauwujuhihim diharepen bangetna itu tatangga. Watal aba jeng ulin anjen maahum sarta itu anak tatangga Bi adabin kalawan adab tata krama Wahdar jeng kudunga risi anjen Antata khosoma kana yenta gawe papaseaan Maahum sarta itu aulad. diwawancara Auta huda atawa nyokot anjen lu abahum kana kanan nana itu ad. Biggoiriidnin kalawan teay idin minhumti itu ad. Autatahiro atawa gawegu mede anjen Alaihim ka itu ad. Bima bisika kupakean anjen. Audaro himika atawa kuduit anjen. Wa ida at, ida atot jeng di mana mana mere kak ka anjen saha umuka indung anjen. To aman karena kadaharan aufa kihatan atawa kana bubuahan. Pala takul mangka ulah ngadahar anjen. kakana itu toam a faihahwahdaka halna nyoorangan wa A dujironika jeung Ari anakak tatangga Anjenyanduruna ningali itu aulad ilaika kaanjenwahdar jeung kudu ngarasari si Anjen I doni diwawancara Antatahzia kanaen tanga guguyon ken anjen biji Ronika kata tangga anjen. Autarpaa atawa nari ken anjen sauuta kanaasorara anjen Wak tak naumihim dinana waktu sarena itu ta tangga. Autarmia atawa Maldogan Anjen buyu tahu kana pirang-pirang imahna itu tatangga. Au tuaho atawa ngotoran Anjejuddro naha kana tembok na itu imah Washatiha jeng kana burwanana itu imah. tandurro atawa ningali Anjen Iaihim kaitu tattangga min Suku Biljudroni Dina Liang tembokwal abuabi jeng Liang pantok neasken hanca bab akhlak lilbanin lebat kan nabab 20 tilu. Hanca anunetelaken ngabahas perilaku adab tatakrama hiji budak jengnu jadi tatangga na. Ari tatangga te jalma anu hirup babarengan ayadina lingkungan anu deket jeng imah urang eta tatangga. Mata kaya pendapat ukuran tatangga urang teh 40 puluh imah di imah orang, 40 puluh imah di gigiran kenca katuhu orang, 40 puluh imah di imah orang. Itu ukuran batasan tatangga. Islam ngatur urang hubungan jengtat tangga teh kudu make adab katakrama sehingga Dinambahsan akhlak lilbanin Ay bab khusus netelaken ada bulwaladi majiiroihi ma adabtatakrama hiji budak jengtat tanggana karena urusan jengtat tangga naikan teberes ngajadken patokan te te alusna bahkan te iman hiji tatangga aturan hirup ejeng adab tata keramana anu diatur bahkan kanjeng rasul dina hadisna man kana billahi wal yaumil akhir salah sahijina pal yukrim jarohu singsaha jalma anu iman kan ka Allah iman kanpoe akhir maka kudu ngamuliaken tatangga na bentuk ngamuliaken tatangga teh nyaeta hirup babangan jeng tatangga bari di kayyaan make akhlak ngagunaken adab tataramama anu sesuai jeng anu dicontoken ku kanjeng rasul Abbuka wa Ummuka yohibani jron nahuma y papatah Taramama tata jeng tatangga dikhususken kabaruda Kudu diketahui ku tiap-tiap budak yen ngaranndung jeng Bapak urang TK asup jalma anu sangat mencintai kata tangga na B indum jeng ba urang oge mika resep dimana anaknya palaputrana ka asu palaputra anu bisa mika cinta kata tangga jadi kolot anu bijak di samping diri cinta kata tangga oge kolot anu bijak mah ngaharap kenjeng mika resep nalika anakna jadi jelema anu mika cinta oge kata tangga dituntun, dibimbing, diarahkan, sangkan anak, mika cinta kata tangga. Naon sabab nali anahum yusa iduna hajat nungaran tatangga sekelompok jalma jalma anusok nulungan kolot urang dina nalika Ayna panga butu, ima barang injem, silih tulungan dina tanaga, silih tulungan dina pikiran itulah. huban antara jelma hijijal majeng tatanggana tangtuna aya dina bentuk silihtullungan Pak Ummuka kontas tak Rumin humbakdol adawatiwala awani kabuktian ayakala na ba urang ayakala na inndung urang nginjem katatangga na baik para bot ana napi wadah komodina usum diimah urang aya acara tangtuna ndung jeng Bapak urang tem medih kata tangga butuh para bot ngiinjem kata tangga butuh wadah ngijem kata tangga B waum yzalika nah Nu jadi tat tangga tanpa mikir panjang merek injem kakolot urang karena kapperluan anu tadi baik wadah tanapi para bot Seterus nawaida mari doa hadun pi baitika. nungaaran tatangga nalika diimah urang Ayah salah saiji anggota rumah Anu Gering maka nungaaran tatanggawahum Pak Innajiona kayak tunnazia rotihi datang tatangga Kaimah urang Darek ngalongok salah saiji anggota Anuge Gering ya itulah hubungan baik jeng tatangga aya nu Gerring dima urang datang tatangga terek ngalongok Wayad una lahu Bil afiati lainansadadar ngalongok ngadoaken tatangga teh sangkan anuring dimah urang gancang-gancang cagerdei. Ku sabab ki gambaran singkatna y bener keteriikatan antara keluarga kolot urang jeng tattangga na teh kacida saling ngabutuhken kacida saling merlukken. maka tangtuna gambaran singkat kondisi kolot urang jeng tatangga na sakit alus sakit saling membutuhkan anak maka nasihat, na pata adab ayuhal waladu maajironika maka hiji budak wajib ngabogaan adab tata krama jeng nu jadi tatangga na bahkan waparih kulubahum Berusahalah nu jadi budak nga bungaken hatta tangga biantu, biantu hiba A dahum, kuma cara ngabungaken hat nu jadi tatangga bungahken pika cinta anak tatangga. Nam urang bisaika cinta ke anak tatangga tangtunak kolot na etak anak tatangga teh bakal bungahun watab taimaamamawujuhihim selalu tersenyum di haripun anak tatangga watal abaamahum biada bin Ulin jeng anak tatangga selalu mengedepankan cara adab tata anu alus na ngomong tesilih kasar na ulin tesilih eledan es tuning hubungan ulina jeng anak tata diatur ke sebuah saling menghargai jeng saling mikanya Wahdar antata khosoma ma'ahum kudu ngarasa sien urang Tina masayaan anak tatangga Atanapi au tak huda lu'abahum Nyokot cocoan yokot kaulinan yokot permainan anak tattangga biggoiri inin min hum bari ayaidnti anak tattangga Ula bebe jahela yokot para boti anak tattangga tanpa izin itu bagian tin kalakuan anu bisa ngarukak harmonisasi hubungan jeng tattangga aabtahiro aai bima bisika atau Anjeng gawei gumedek. gawe pa sombong-sombong pedah boga pakan ta napi baju alus gawe gu medeku baju anjen Auda rohimi ka atawaku duit anjen temenang sana jannya baju nu dipake ku urang alus sana jannya duit nu dimiliki ku urang loba temenang urang ke asup jalme anusok gawe gu medek ngarasa aing pang alus na baju ngarasa aing pang loba na duit wakamukaaman auihtan dimana-mana lindung Anjng merek kadaharan ta napi merek bubuahan merek kaadaaran merek bubuahan merek opien pala takkulzalikawah daka maka ulah wani-wani anjeng ngadahari itu kadaharan hal nanyorangan tinggal Hartianante menang ngabogaan tegak komo nepi kaboga sifat tadidi waula Wa dujiro nikayan dulu nailaika dina kondisi jeng keayaan anak tat tangga urang ningali ka urang nuker barang dahar jadi maksuna lamunndung urang merearan tulu urang nga dahardinaali kaaya anakak tatangga urang bari ningali ka urang nuker barang dahar maka urang wajib merek jeng nawaran Tina Hartian babarengan ngadaharna eta dahareun teu urang keur ulin jeung babaturan inung urang mere dahareun urang tedahar dahar we sorangan babaturan urang ningalikeun temenang. kepekaan-kepedulian perasaan seperti ialah anuukudu dimunculkan Dina pembiasaan sapopoek dari semenjak dini ngarah egkeges gede urang ke asub jalelma anu teresep ngarasasa nyaman nga rasa te tenang manakala urang barang dahar ningali tat tangga nute barang dahar urang acuuh Dina kondisi seperti itu karena perasaan orang ter terlatih untuk peka je nga rasaken karenakahaha yangnata tangga Matar diusahakan lamun ulang di bereadaran lamun ulang di bere opien lamun urang di bere ka tuangan makanalilika ayah-anak tak tangga mah wayah naeta opien teh dipi kalawan babarengan jeng anak tak tangga Quran wadarailon Anastaia bijronika Anjen kudu nga rasa siun gawe ngaherean ngaguguyonken kata tangga Anjen Atana napi anje narikken sora anjendinana waktu tat tangga ke usum sare Anje narikken kana sora Anjen padahal dina saat-saat tatangga ke sarek temenan autarmia buy tahuhum. anjen maledogan imah tatangga temenang Otwa judronaha atawa anjen ngotoran tembokna imah tatangga temenang ...wasahatiha hatiha atanapi anjen ngabalaan buruanana imah tatangga temenang Autan duro ilaihim min suku bil judroni wal abuab Oge kaasup ahlak anu goreng teh Dimana-mana urang wani ningali tika jauhan Maksudang ngintip kata tanggatina liang tembok liang bilik Atanapi tinana liang pantoia ngintiptatatangga teh kaasup akhlak anu goreng sehingga ayaah core tanah jelas autandururo aihim minsuku Bil juroniwal abuab Teenang ngai ngintip keayaan tatangga Dina lubang lubang nu aya di Imah urang Imah lubang tembok lubang bilik ada napi lubang panto tina hartian temenang silih ngintip temenang ngintip tatangga iya aturan aturan anu diatur ku adab tatakrama nalika urang ker Uh, hirup babarengan beraktivitas sapopoe jeng tatangga laksana kentina hal-hal anu biasa jaga perasaan tatangga jaga hubungan harmonisasi jeng tatangga tangtuna bakal ngajadikan hiji komunitas anu kuat Dina masyarakat bahwa hirupna sili hargaan, silih hargagaan silih pikannya jeng nu jadi tat tangga mudah mudahudahan urang sadena kalau bejal mi anu bisa ngamuliaken kata tangga kuben adapttata keramaanu halus wallohu alam bis